Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat Maisa The Family? Semoga kita selalu mendapat lindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tahukah Anda kalau dalam agama Islam ada daftar makanan yang diharamkan untuk dikonsumsi? Apa saja sih makanan yang dianggap haram? Yuk temukan jawabannya di video kali ini. Makanan haram adalah suatu makanan yang dilarang untuk dimakan, khususnya menyangkut binatang dan hewan. Dijelaskan dalam Quran Surat Al-Baqarah ayat 168, yang artinya, "Wahai manusia, makanlah dari makanan yang halal dan baik terdapat di bumi. Dan janganlah kamu mengikuti langkah-langkah setan. Sungguh setan itu adalah musuh yang nyata bagimu." Islam telah mengatur sedemikian rupa persoalan makanan halal dan haram bagi umatnya. Demikian pula dalam Quran Surat Al-An'am ayat 145 dijelaskan bahwa, "Katakanlah, tidak kudapati di dalam apa yang diwahyukan kepadaku sesuatu yang diharamkan memakannya bagi ingin memakannya, kecuali daging hewan yang mati atau bangkai, darah yang mengalir, daging babi karena semua itu kotor, atau hewan yang disembelih bukan atas nama Allah. Tetapi barang siapa terpaksa, bukan karena menginginkan dan tidak melebihi batas darurat, maka sungguh Tuhan Maha Pengampun, lagi Maha Penyayang." Lalu bagaimana pendapat Anda tentang hewan yang bisa hidup di air dan di darat? Apakah halal atau haram untuk dikonsumsi? Nah, dalam video kali ini, kita akan membahas tentang halal dan haram. Yuk kita simak penjelasannya dalam video Wayang Golek oleh Kidarang almarhum Asep Sunandar Sunaria dengan judul Halal dan Haram. Rung ah. Wih, ujung cepang, Won. Aduh. Mujuhna iku lahir macu. Ngan kerbatine da keripuh pisan. Hah? Kerapruk-aprukan dek gunungan lapur pusaka lambang kagungan negara teu aya mengkaning palsapah negara teu euy eusina teh pancabudi anu dimimitian ku ketuhanan yang maha esa mengkaning lamun eueuh eta bahaya jelema teh gampang pisan kabusan politik-politikna. Ih, ayana eta lambang kagungan negara teh eusina pancabudi. Lumayan dewek geus seutik-eutikeun anu teh bisa ngamalkeun kitu. Oh. Ayeuna leungit, dunungan, pusaka jeung bapa dewek. Tuing ting ka mana lumampahna ditanyakeun ka kidul lapur ka wetan teu aya ka kaler weleh ka kulon longong bujeung hinga aya katerangan anu buluh teu gepeng-gepeng acan leuleu. Oh. Kasih dawala buru-buru kali itu. Weh, lo yang tepang. Dalam ramang serayana. Luhun ah. Ya, seperti kemarin. Jadi budak yatim, teteh. Bapak teu aya. Dunungan lapur. Pusaka teu aya. Anu matak di dia kebenaran dia ayah pada pokan ayah gitu pribumi na insya asada jura jelma laras pisan ama punten kulan wah ayah tamu ini ayah pribumi na gering sugane ayah saya tu hanaang kuringnya mga hingi badai cumarus. Saha teh anu ti mana ieu teh? Saha mang teh urang mana anu ti mana bade angkat ka mana mang? Abdi sih. Ya. Saha kaya jawab? Aya alusna mah ku si lain. Naha? Teh ngareungap kana ieu beuteung urut leumpang oge dieu ya. Kiliki bendek mah. Ini soknya tuh kanya diajar. Hanya kadek ponok letah ieu. Abdi teh anu katelah masih bang jampang ke jago Betawi. Pantas dia mah gepeng kieu. Nya nyoren bedog baju hideung, beureut beureum. Untung ngahina sia.
Dupi Eta, Abdi Iklan, ya. Anu tos ka Masur, ya. Anu tos ka itu ka dia, sa. Upami di percantan mah Abdi teh anu katelama James Bond. James Bond pika ngelogodor gitu Eta irung. Eta irung tarompet. Ah na, ay Eta irung kutia. Menya ya kuci molongo. Menya itu bebari ngulit bawang si Eta mah. Menya. Aya naon atuh kuwa sumping ka dieu? Sareng ti mana lini? Tebih abi teh sing. Di mana? Di dieu teh upami ditempuh mah kana 7 binten 7 bengi. Ha? 7 binten 7 bengi kalmur abi teh. Di mana? Upami di percantan mah abi teh di Singapura sing. Mana Singapura teh? Kiran cakole kaki dua. Oh, gitu. Aya naon maksud? Mawi abi teh sing. Ka kuping tadi waktu abdi dipipir. Da parantos lami abi teh di ditu nyang kere we di nyang iuhan. Hay kitu? Asa kataji ku kasauran salira tadi ka kuping ku abdi. Maka jeung ngeunaan kana bag-bagan agama kitu abdi teh muji. Wah, ati sawadi na ai padepokan madatu aya deui caritakeun. Lintang ti bag-bagan eta pangabisa. Mawi abdi teh kataji. Sakan cenane abdi teh bade maguron ka dieu. Kinten-kinten ditampi. Yeah, ditampi wae. Mangga cekeun. Sakur anu bakal dibejakeun mah naon sakur nu apa mah pasti bakal dibejakeun ku kaula. Nuhun sih. Wantun sabaraha ngagaji ka abdi? Nyahon. Abdi bade masantren di dieu wantun sabaraha ngagaji ka abdi? Hih. Mudah kan di dinya. Di dinya ka abdi. Hay abdi kudu mayar mah ah alim deuing. Di mana abdi boga duit? Ya kan bae sarajan teu mayar oge atuh aya arek niat mah. Ya kitu sae atuh nuhun. Abdi teh hiji rayat sasat anu katalangsara. Abdi teh sasat jelema anu katalangsara. Jelema heureut pakeun pungsat bahan lieu eueuh ragap teu aya. Ulu-ulu nyang. Kitu cek abdi oge. Aduh, ya ah teuingan. Kumawi saha deui atuh anu bakal mikanya akang Mang Lintang ti urang dieu cek abdi oge. Dulungane abdi teh pangaresa. Wah, syai. Pala ilmu naon? Cen aya ilmu mah keur kasalametan abdi we hirup di alam dunya. Sae, ayo kita tekad deh. Mawi jadi ayah deh sih. Lalu jangan ku abdi terincang si Eta. Itu kulan. Dina waktu si Eta abdi teh. Sae mana. Jadi anu jangan ku anjin teh ilmu. Ilmu kesampurnaan weh. Mudah-mudahan weh. Asal kuat syaratna. Naon syaratna teh sih? Kahiji anjin kudu geus bisa neuneun kagorengan, kudu geus bisa ngalesotkeun sirik, pidik, jahil, kaniaya, iren, panasen, dudupa, kerumpak ka papada kaula. Ada sieu mah teu kau panggih jeung jelema babadug wae di mana rek nerap ilmu bener. Nya syah timuruan ka inje. Lain timuruan. Ngelingan. Nah, di mana geus urang nuna sirik bidik jahil kaniaya iren panasin rupa kerumpak kapa pada kaula terus ngasupkeun welasan asihan deudeuhan nyaahan kapa pada kaula tadi dinya bakal brai katemo katemong cahaya-cahaya anu bakal nyaangan kana awak maneh anu keur poékeun dina waktu ieu. Nuhun geus. Ngan eta ilmu teh moal bisa kapangih ku maneh. Margi, sabab maneh mah tukang bohong. Tukang wadul. Nah, naon kabohongan Sim Kuring? Naon kabohongan Sim Kuring? Aing ngaran batur dipake, aing ngaran sorangan disumput-sumput. Anu leres emang teh saha ngaran teh? Geuning eta apa kana bohong abdi? Mana kitu ge parantos uninga mun ka abdi. Oh, entong nanya kaula.
Dah murid kaula tanya. Saya ku kaula diwalar, Mang. Cing saha ngaran Mang? Saha cing? Anu katelah Mang teh Astra Jinga alias Sepot. Ulu. Anjir, kapangih dulu. Pantesnya di bejaan ku silahing. Ah, nyao, sing jeger teuing. Ini tukang saha sih? Saha ni tukang? Anu tukang teh Mang Dawala. Laras atau pinta? Semua nanti bahu lagi candi genti. Etawe anger abdi mah. Si nyanya abdi apa? Di mana abdi? Eh? Nyanya selera apa ke abdi? Abdi di mana? Di mana cing kuring? Di Amarta di kampung Tumaritis ya. Gusti. Sumuhun. Saha bapak kuring? Bapak Jinti Semar. Uyuh. Naon pangna kuring apruk-aprukan? Neangan Arjuna. Nya. Sumuhun aki. Maha panita. Naon deui? Layang jamu sekali musada. Uluh. Singa cubuki percaya we abdi ka salira di sini. Ngan teluih bohong tibatan anyun. Eh? Teluih bohong tibatan anyun. Nah. Nah, ai. Nyaho mah make nanyakeun nanti tadi ka abdi. Nyaho mah kangaran abdi pokok yang ngaranna make nanyakeun heula. Oh, kitu sote ngadoja we ka ulama. Ah, make di doja mah sina ti kukur kuring teh. Oh, hampura, hampura. Benernya. Sumuhun eta pisan nu jangan ka abdi teh sih. Nanging dina sandieu abdi teh tadi oge paranteu disangemkeun abdi teh katarik ku kasauran salira. Ngeunaan bag-bagan agama. Ya. Margi di lemur abdi teh recet jelema teh sing seueur nu pasea. Dilantarankeun tidak perbut paham. Contohna. Contohna tina perkawis kuyup. Kuyup kumaha? Aya anu nyaurkeun kuyup teh haram, aya oge nu nyaurkeun henteu. Tah kumaha cing? Pamadegan salira panita. Oh, say. Kuyup? Kuyup teh haram, iya teh. Ai maneh beukin teu. Nya teh henteu. Ulah haram. Jadi haram. Haram. Kumaha da abdi mah osok? Pek bae da teu haram. Nah, ai ka abdi nyebutkeun teu haram, ai ka pulancik nyebutkeun haram. Ai maneh beukin teu. Nya teh henteu abdi mah. Ulah haram. Ai abdi beuki, pek bae da teu haram. Oh jadi beuki, oh haram sok teh lamun teu beuki. Ulah teu beuki mah. Ih. Ai ditaeun maneh loba keneh belut. Lah, belut loba keneh jeu. Seueur di sawah, tah beakeun heula belut kumaneh. Keneh di mana geus eueuh belut hiji-hiji acan kakara keuyeup hanca. Ayo si panita teh euy. Tapi bener keuyeup teh haram, bener. Naonana? Kalakuanana. Kalakuanana. Nah kumaha ai kalakuan keuyeup? Ye. Ari keuyeup teh sok ngorowotan galeng pikameukeun boga sawah. Jadi lamun jelema nampo galeng leuwih teuing tina batas batur tata teh lain laku jelema tapi laku keuyeup nu kitu teh. Dan nu kitu haram teh. Hay adim. Nya ceuk kuring oge. Kajung nya na atuh euy. Ai keuyeup teh panona ka hareup ai leumpangna ka gigir. Teu beda ti jelema ayeuna. Ini ka panglalajoan, ai panon kana panglalajoan, ai leungeun guriam gerayam kana bujur batur tak keuyeup nu kitu teh. Panginten apa mikitu mah sih? Teu beda ti jelema ayeuna ai nyembah ka pangeran, ai ibadah ka pangeran, ai laku lampah dengki wae ka sasama. Tak teteh teu beda ti keuyeup ka nu kitu. Nya euy. Syukur titeun abdi kitu teh. Daun anu kitu teh. Jiga nu nya, jiga nu heueuh. Kabatur ku dek kitu, kabatur ku dek kieu, kabatur ku dek Jakat, kabatur ku dek Pitrah. Ari manehna ngaraguan pamere batur kadang-kadang nu ngomongna
Sur, jabi kita cek. Tak ulah nepi ka kitu urang mah. Hiji manusia anu dimulyakeun ku Gustina ulah nepi ka perbah kitu. Kahartos pisan pangresa. Muji abdi ka salira. Muji kumaha? Salira teh sasat pangawakan teh punten. Naon? Pangawakan salira teh buta. Yeh. Aiman tena pangeran ka manusia mah henteu disanarkeun kana rupa jeung pangkat. Tapi gumantung kana kabersihan ati. Si janu atina bersih. Didinya bakal pinangih jeung kanikmatan jeung kasenangan. Nuhun we. Sabab aya buta teh rupa-rupa. Cik urang Cianjur teh mah geuning. Aya buta baheula, aya buta ayeuna, buta syariat, buta hakikat. Kumaha aya buta baheula? Kumaha teh buta baheula teh? Aya buta baheula mah jangkung gede, huntuan, kahakananana jelema. Aya buta ayeuna. Buta ayeuna mah jangkung gede soteh kajahatanana. Aya kahakananana kesang batur. Daek meres, daek korupsi, daek ngarentenkeun. Ngarah ngarina hayang untung aing teu batur kasenanganana bisa luhureun penderitaan jelema lian. Iya betul betul. Jadi orang itu mencari kesenangannya di atas penderitaan orang lain. Iya. Simun kahartos aye buta ayeuna heun bieu aye buta syariat. Buta syariat teh anu teu bisa usaha, anu hese nyangan kipayah bongan eueuh ka daek teu apal kana bagbagan ilmu na pikeun nyangan dunya. Aye buta hakikat, da buta hakikat mah nya eta jelema anu teu apal kana bagbagan agama. Nya nu tadi teh lumpatna teh kana daek ngarinah teh ngarah ngarinah ka batur. Kitu. Kitu itu numatak loba jelema anu amis mulut ngan hanyakap eusina anu dipigawena salah. Numawi model diteun abdi ayeuna sih naon di nagara abdi teh lamangna teh naon pancabudi gitu nyata layang jamu sekali musada eusina teh pancabudi anu dimimitihan ku ketuhanan yang maha esa sedengkeun eta naon lambang teh eusina teh nyata pikeun ngaleungitkeun politik-politik liberal nyata politik adu domba tapi kunaon dina waktu ayeuna ari eta lambangna nepi ka aralus ngan ieu jelema anu sok salah. Ah iya iya jelemana hade ulang-ulah nyalahkeun ka pamarentah aye pamarentah mah bener. Cumuhun eta oge kahartos jelema na sabri ge. Tak ade. Urang salaku rakyat salaku warga negara. Geraprak. Gerapi gawe eta pancabudi anu dimimitian ku ketuhanan yang maha esa. Eh? Cumuhun bade eta ge sih. Nuju dikeureuyeuh ku abdi dina waktu ieu teh. Tah kitu. Sedengkeun ayeuna lambangna teh leungit. Wah, lambangna teh leungit. Nyata layang jamu sekali musada. Nya. Tapi teh nate menang pancen pikeuneangan eca pusaka. Jeung panengah panawa di Pati Arjuna. Aye kacurigaan jelema loba mah kitu sih. Pajarkeun ieu lambang kagungan teh layang jamu sekali musada teh cenah dipaok ku Arjuna. Dipaok ku Semar. Matak Semar jeung Arjuna eueuh. Tapi teh teh hayang nyatakeun ieu teh. Dek neangan eca teh. Kitu kulan ieu teh. Syai. Jadi bapa mana jeung Arjuna teh ditulis tongong ku batu jadi dipitnah itu bisi gitu tah. Atuh lamun nya teu naon. Da eta mah anu bakal ngahukuman merintang tilak kulampahna sih. Sanajan abdi ka pun bapa ka Semar ai salah mah ah teu naon pek bae. Da bongan cicing dina negara hukum. Alus, alus. Naon sih batu? Batu kaulah di rumah saya wae gerempluk itu. Tah kitu mah.
kalau gini waktu saya temukan tekad dek neangan etap panengah panawa Arjuna. Oke lah yang jamun sekali musada tak kau lagi masih kene warga negara. Atu pamik itu mada paranto sahak jeung sakawajiban ieu teh nagara teh. Urang sami pilarian sareng abdi. Tah kitu kulan kumaha upami ayeuna mah urang sareng we atuh pilarian ayeuna mah ngaku yen urang teh salaku warga negara. Cae mangga. Punana ke pentes. Cing atuh tulungan eh abdi teh. Cih kasih. Kira-kira na sanggup neangan Arjuna jeung layang jamu sekali musada. Kalanun, aman. Atuh teu pinodama putra bujing hingga wae ka pulut marganing tanaga. Larapati kasangakeun. Heeh, pek alus-alus. Nanging jenten iraha putra kedah lumampah milarian pusaka. Ayeuna. Ulah mah kejeung dingkekeun deui. Da kira-kira na sanggup marengan anak kaula Mang Astrojingga Mang Dowala. Cai sin abdi sanggem sin. Keuna abdi nyaranganana nanging nya kitu abdi teh teu nuju kosong pisan saku. Tah bawa tah 3000 tah. Keukeun ku dewek hali. Aduh, saha nu bau kana duit teh lah. Nu penting mah duit. Heeh. Sa kitu. Sae atuh amah. Dina waktos ayeuna putra bade lumampah milarian Arjuna sareng layang jamu sekali musada. Berah lumampah jeung lumaku. Heeh, kitu. Gerak-gerak gerak amalkeun eta ilmu. Sabab lamun ilmu tanpa diamalkeun teu beda ti tangkal eueuh buahan mubadir hukumna. Ngan omat kudu dibarengan ku karidoan jeung kaikhlasan. Sabab lamun ilmu diamalkeun tanpa karidoan jeung kaikhlasan, yakin teu beda ti tangkal eueuh akaran. Katebak angin beulah weti beulah wetan conong ka kulon, katebak di kulon conong ka wetan. Tah lebah di kade ulah nepi ka perbah kitu urang marah. Hiji manusia anu dimulyakeun ku Gustina nyaeta anu bisa ngamangpaatkeun akal pikiran budi pamih rasa jeung perasaanana. Kepino dama ama amit. Permio syai atisun. Baru mampah jung lumaku. Masen. Kuning ke amarik kecur kunci panuri jakasya. Kepino dama Jangan lupa
Nah, itu tadi kita saksikan bersama. Dalam penjabaran wayang golek ada perdebatan tentang halal dan haram mengkonsumsi kepiting, di mana kepiting adalah salah satu binatang yang hidup di dua alam, darat dan air. Jadi dalam penjelasan itu lebih ditekankan kepada sikap dan perilaku manusia yang menyerupai sifat dari kepiting. Yaitu sebagai contoh, mata kepiting menghadap ke depan, tapi jalannya justru ke pinggir. Nah, itu sama seperti karakter manusia yang menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi dalam dirinya masih memiliki sifat iri dengki terhadap sesamanya. Kan tetapi untuk penjabaran tentang halal dan haramnya, binatang dua alam yang termasuk di dalamnya adalah kepiting. Jadi menurut Ibnu Qudamah dalam Al-Mughni menyatakan, setiap hewan air yang hidup di daratan, maka tidak halal kecuali yang disembelih. Contohnya adalah burung air, kura-kura dan anjing laut. Kecuali jika hewan tersebut tidak memiliki saluran darah seperti kepiting. Kepiting itu dihalalkan walaupun tidak dengan cara penyembelihan. Diriwayatkan Imam Ahmad pernah ditanya, kepiting itu tidak mengapa dimakan, lantas bagaimana ia disembelih? Imam Ahmad pun menjawab, tidak perlu disembelih. Karena memang penyembelihan itu berlaku bagi hewan yang mengeluarkan darah. Dagingnya bisa jadi halal dengan cara mengeluarkan darah dari tubuhnya. Hewan yang tidak ada mengalir darah dalam tubuhnya tidak butuh untuk disembelih. Artinya, kepiting disembelih di bagian manapun yang membuat ia mati tetap membuatnya halal. Demikian tentang pembahasan halal dan haram. Mohon maaf bila ada kekurangan dan kesalahan. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih. Sampurasun.